Quran Assalamualaikum warohmatullah wabarakatuh <coughs> bisismillah Alhamdulillah was wassalamuala rasulillah waala alihi wasohbih wama allauming a Sayyidina mu Muhammadshohibil mukjizatilbahiroh Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin sahibis syafaatil adimah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin sahibis daulatil fahirah <coughs> Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim Allahumma sholli ala nuril anwar wa asror asrar wa tilyakil agyar wa miftahi babil yasar sayidina muhammadinil muhtar wa alil athhar wa ashabil ahyar adada amillah wa ibdoli amma ba'du <coughs> ba'da salam alhamdulillah wa syukru kelesaning Allah subhanahu wa ta'ala dina waktu urang si sadana tiasa kepala ngariung dina acara tolab ilmu Kurang langsung, wae, karena acara pokok, karena acara inti. <tuh, tuh>, di kesempatan itu pribadi was badannya masalah. pardung ain, kahiji, ciri kiamat sugro. ai sugro te alit, ciri kiamat alit, jeng ciri kiamat ageng. Bahasan. Saklik ilmu si tang ti ngambil keterangan anak bahwa ibadah zaman aya ilmu <tuh> ngawasdianjur anu bahasaan paling penting bapar nuain wudhu jeng salat arane margi nah salat urang tenyara lahan Gening te aal menak batal Alhamdulillah <tuh> kamari diasik dija pola Alhamdulillah bahasaan wudhu jeung salatbungga batalkenala samambu tanah baik aranehun nukite batalnya Suganten hari itu Abdimati dak nabi ke aki-annyapang batalan salatnemen- sewangpang bataalan salat lainnemen- wungkul eh, temannemen- sewang wajarkikimah kurang ajar panku Allah diberre umur lila dipakai naon tuh awonleh kedua <laughs> e lah kasar sayatik Agususan te hiburan <laughs> tiungus dibahain lagi siap-siap naikaknya dasar main bola <laughs> ah bahasaan Banddung air mandi aya e naon naik main bola engke okay, make daster yeah, poli make rok lalaki gitu cek abdi teh pan geus dibahas ulah hiburan ieu iya, yeah, tuh cenah menghaji lah <cuk> ye yeah, hiburan mah di neraka ge loba engke okay. okay, di neraka hiburan tong di dia teh teh ari hayang hiburan mah alhamdulillah cekap kieu yeah, nya yeah. Ama sugro pun ciri kiamat Sugro ciri kiamat alid Pakkasiroun Suur ta Wisna adalah B satuhu Shallallahu Alaihi Wasallam diutus Nabi Muhammad sossam tak itu kiamat Sugro dakudu nama tibala kiamat apagus kolot di zaman sahabat gegus kolot dunia te di luar pari basa Nabi Muhammad sosam nyarius di

anu hianat disebut jujur nu jujur disebut hianat tah ciri kiamatnya aina jelas anu jujur disingkirkan anu hianat diagung-agung kitabna dawaul kulub disebutkan antur faal ashror wa pudo al ahyar antur faal ashror orang yang jelek orang yang jahat orang yang keji diagung-agung diangkat-angkat Waktu do al akhir orang seliran seliran orang orang baik orang orang anu berilmu orang orang anu soleh dihanap hanapkan dipepet pepetkan Tapi ia ya, jujur ting digawe keluar ciri <tuh> kiamat sugro teras wata fil bunyan paluhur luhur dina bangunan disebut lagi gedung pencakar langit tah ciri kiamat sugro os gedung tingkat 10 weos gedung tingkat 20 weos haram nah kitab tafsir kurtubi dijelaskan ayaah menyebut boleh ayanyebut tidak boleh gedung pencaka langit anu tingkat luhur luhur pisantah etan menyebutkan canging ulama ayaah menyebutkan ulah ayala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam man bana Um, al -a -a Allah lamunjelma ngabangun lebih daripada 5 meter 10 hastalahi dua tilu 10 barangsia pe membangun lebih dari 5 meter ayaah mengundang di langit naik keana musuh Allah luhur-luhur <tie> itu mu ta hadis ayahnya Tapi Habib Salim Asyairi di had Habib Umar bin Hafi Abdullah bin siaplah luhur sabab beli tanah ka giggir mahal meninggal luhuran beli tanah kagigir mahal, <coughs> mahal. nyiin imah di lebaran mahal meninggalka luhur kekudu beli tanah duit terus boleh anu menyebut boleh tapi menyebut tidak boleh di hadromat ayaahnutwanian lebet kabumi Habib Salim sy ayaah ulama besar masih juman enak guru murid sokun hayang nurutan imah guru Kaula ah mening ccing dia penak di masjid benak di masjid dipuji Gu Habib Salimiri masih jumanak wewan maneh simiumi Na Habib Salim siun hayang nurutan tete guru

ti guru Anguru ka nah, so nurutanlus kaj aya dalil na, dalil anuk boleh tinggi boleh dalil tidak boleh tinggi ayahtah ayat ciri jadi menang naik nga bangun tinggi ya boleh tidak haramangan itu ciri kiamat terus <susuk> Kh wazurupatul masji masjid dihiasias tinggal ditarm hadroma mau aya nu dibelang-belang masjidnyanek barem hijauukon hid bodas-bodaskenging sing kuat wo dibangunnya dari uang yang halal dibuku kuat Semen dak uang nah halal bero-boro haram subatnya maudaken itu masjid Balawi ba masjid Muhdoreta sana coran bahasa orang metemok digedor kupalu ke kuat dan halal karena ruat ngan tidak boleh dihias temenang masjid ditulisan nawa itu an fi pihadal masjid lah ditukang itu nak atau di masjid diluna inna solata tanha anil fahsyak wilamka ditulis diharap ulah uh, masjid matang ditulis tulis yang masjid ditunaan jadwal Imam jadwalkhothati Imam Jumat sekarang ba anu muaadin Bapak anu, Mu anu ke salat ningali eteta dibaca Di Hang mantangkan rubah keja khu muaadin Bapak Udinkhoib Bapak ujang walaflin amin <laughs> Nah jadi maca eteta kerma Faihhaha iya kena budua iya kena setain. khotib bapak ujang muadin bapak umar upamana Dorit jadi gak caprak <laughs> ablima yang seri sholat di masjid agung Etap pula karta ta? masjid agung lebat usaha-usaha terus lohor kadinya. pas kir sholat sorangan diharap tayat al-masjid ngajak itu <laughs> pada ring depan pas mik nanti ko kacannya pas datang nu datang yang ber di, di abdi, hayang, jadi ayanya datang gitu. datang karena keramik keramik pakaideng da, anu datang pada pan saran hayangnya howe ayaah nu datang di tukang hayang ningali takharirib karenaak karena keramik kaca katang guru Abdi tidak boleh menyimpan sesuatu anu Yulhi mant nungkulkan di hari masjid de pula ayat daftar uh, jadwal waktu salat di pinggir dipinggir maksudnya bisai dibaca salat jadwal waktu salat jadwal khotib jadwal muad untuk di Harpun Di, di, kiblat jadi bakal dibaca kuno sholat mending di pinggir wae tetap <tuh>, tak juhur upat rumah sajid menghias masjid wakas rotul jahli ciri kiamate sugro nubahula ya banyak bodoh wakil latul ilmi sedikit ilmu jadi ilmu sedikit bodoh banyak jilolobana bodoh Tak iya ciri kiamat sugro, komo ayo nangges kubro. Nya <guluh> kubro teh mendekati ari kiamat kubro nama ciri kiamat kubro nama tak candohir, tak cand pan sugro hela Ciri kiamat sugro adalah sugro teh kecil, ilmu sedikit, bodoh banyak. Jeng gua imar tu sibyan pemerintah teh masih keneh baru Umur tiga tahun ke bawah, Kudu nama pemerintah teh kira-kira 40 tahun ke atas lah. Palurah, Pak Camat, Bupati, Gubernur, Presiden 40 tahun ke atas. Ayo nama seueur nu 30 tahun. Tak ciri kiamat sugro teh wa imaratus sibyan budak leutik jadi pemerintahan. Nu jadi pemerintahan, jadi pengurus negara. Wios, boleh. Tapi ciri kiamat kenapa yang tua nggak ada? turun an matang pikiran tak aya namamat cekap jadi untuk mengetahui ciri kiamat Sugro tinggal we ibadah aya ilmuwan henta, henta berarti yakin kiamat Sugro kenawan ibadahrah ilmuwan Kien, ibadah nu bakal dibahas na terusas Waka Tunisa wakiltu Rizal istri seuur lalaki sekedih dimana-mana di pengajian nusuur istri di tempat lala Jo nusuur istri di bank Emok sussunah istritada Emok Bang Emokmah lalaki Mesila dan ngaran Bangsila Ari Bang Emokmah yakin a aneh ayah Bang Emok baca Yasinhulla biasa naik ke naik merengin nyam duit riba teh maca yasin hola khusus on ilaruhi biasa al-fatihah maca cita iya riungan lawan iya jenat tu sehul masayihna tu mawa kantong tu gurunya guru tu abdi datang teh arasu kajur ima ayah baru 20 orang mah abdi datang kajur marangkat kajar ima cita naon on isinun jenat tekudu isin to ge maca Yasin, pan ibadah sanes pan ieu cenah tu sehul masayihna sehati kantong ning sehati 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 jadi istri sehati hatta sehingga sehingga sehati yakuna lil sehati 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 lain salaki hiji pamajikan 50 lain 50 pamajikan salaki hiji sanes ngerti kenana wahidun yang mengurusnya satu orang perempuannya 50 apa ngurame Abu Yarozi nyarios tuh nanti akhir zaman ada satu orang laki-laki punya istri 50 lain punya istri mengurus istri 50 bakating loba awewe saya laki-laki takajaljal nikahng putus asa tenang u tumbuhanwe tumbuhan anu 50 Aw gudang-gudang hiji lalakinya tenang, tenang. tancan Karawin tenang meningung <tik> <Maksudna, ni ngegerbukan. tik> 50 tadang- maksudangaragan 50 awew ngabani hiji waka suatu zina jeng loba perzinahan wasbul Hamri jeung Lobang minum Araka Jeng, lo ribakap ciri kiamat Sugrolatul ilmi orang bahas ciri kiamat kubrola mungkin ciri kiamatkubroma 10hiji dhohir Imam Mahdi Imamdi Tero julun Adimun seorang laki-laki yang agung derajatnya wajahnya mirip wajah nabi badannya mirip badan nabi namanya mirip nama nabi bapaknya mirip nama bapak nabi Muhammad bin Abdullah bangsanya bangsa Arab wajahnya wajah seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warnanya warna Arab badannya badan Israel Bani Israel badannya Tah Imam Mahdi Muntador cek hiji keterangan bin Hasan al Khalis Muhammad bin Hasan Askari bin Muhammad Ali al Hadi bin Muhammad Jawad bin Ali Ridho bin Musa al Kadim bin Ja'far Sodik bin Muhammad Bakir bin Ali Zain Abidin bin Sena Hussein bin Ali bin Abi Talib bin Fatimah Zahro binti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau ku abdi di jarahan Muhammad bin Hasan Askari tempat menghilangnya di kampung Samaro di Kufa. Kamari abdi jarah ke tempatnya. Termasuk ke masjid, sholat sunat duha, teka di diangkat ku Allah langit. Imam Mahdi. Imam Mahdi Muntador na Muhammad bin Hasan Holis bin Ali Al Hadi bin Muhammad Jawad di Irak bin Ali Ridho di Mashhad Iran harus dijalan Abdi kota Mashhad di Iran bin Musa al Kadim di Irak di di Baghdad di Kadimen Musa al Kadim bin Jafar Sodik bin Muhammad Bakir bin Ali Isin Abidin bin Said Husain bin Said Ali jadi cucu Rasulullah Sallam orang Syiah nyebutnya Yah Isna Ashar Imamnya ke-12 Imam yang menghilang ayaknya nih, masih jumeneng umurnya 1200 tahun masih hirup ayunan Kedua, namanya turun dajjal. Temenang samarangan nyebutkan saya ketemu Imam Mahdi. Imam Mahdi nyarios, saya tidak akan bertemu dengan seseorang setelah kamu Imam Hasan al Iroki <tuh> tiap sujud anjir solat sunatnya lima ratus rakaat. Tiap sujud terakhir ngaduan hati yang penakting Imam Mahdi ketika solat duhur sujud terakhir pas ges assalamu alaikum diil sti ijabaha Anj He Imam Hasan aliroki ijah na maneh nga naon bikir sejud hayang penak jeung Imam Mahdi muntador anak mahdi muntador Muhammad kaula Imam Mahdi Ye. kaula mereka be ke maneh kaula mual panih jeng sah, -sah kecojeng maneh hungkul egke akhir zaman kaula nemme keluar jadi ngaku penang Imamdi penyerita na raja wali Imam Hasan al-iroqi guru na dipiwaang di ijajahan salat sunat 500 rakaat setiap hari wengi 500 rakaat cek Imam di kecuali langsung dhir waktu Imam Mahdi Puntador ne keluar dajjal Ciri keluar dajah tak auna ciri ka dajjal hela amahi diantara ciri datang na Dajjal ciriciri keluarna dajjallatul Amri Bil'rufetik ma Amar ma'ruf Wa Amar mau munkal sedikit jadi tepedulikenai agama digangguken agama dirukkenai agawa dihinakenai Rasulullah dicacimakikenai kitab suci dibakar injek-injeken ke, jadi tepedulitah gitu dana mama terus saya ngomong bakal ngomong terus kamari ayaahlg cenah badai ayahnya si abdi teu eureun ngomong. Lamun pemerintah Indonesia ngasih izin LGBT berarti sarua jeung ngahegeun ruksaknya putra putri bangsa, anak-anak bangsa bakal ruksak aya LGBT mah. Kitu aing moal cicing. Komo di Kabupaten Purwakarta diizinan mah dilayak ku aing pemerintah lagi. Di dieu ieu ngomongna lagi.

an kuing dibersihanku itu di kotoran ye masyarakat Tetah ngajiku citah maca Quran teh shalawat hegueku pemerintah Tetitah Doaka diijinkan lain di cararameta mengadukan rakyatdak urang me lain rek demo ke pemerintah rek demo naggeK bangsabangsa pemasiatan karena yatu seperti itu tuh panjigumilangnya takam maupan lain pemerintah saruajeng urang rakyatku mukanya dipang tuh dipangang kudu dayakin nyeatkan seu ciri nye tak ayat nama jelas rakyat rakyat prasehat tinggal ngakulkan mana nusalah tindak mana bener-bener ke cekat lamun demomuka pemerintah lah pemerintah di bagian-bagian dunia ayat kurang bagian akhirat tuh aya Quran anu ngahina tak urang namanya protes <laughs> Alhamdulillah cekapjidikkar K2ul ulamala mati ulama condo condo ulama, ulama katan kalah kalahdhahar bareng minum bareng ngobrol bareng itu do dicarang tak ciri hir bakalhirjal Kyai ulama ajengan Ustad anu kukun rukun condong kadorim cirihohir Dajal Muhammaddidi terusjal <coughs> kitatan birkulu <coughs> pajak kejengdi mantap entos Uusta ajengan Kyai anu nga w entoslah kurangrangmu <coughs> urang jongjo -jong wewurruk masyarakat jongjo -jong mac Quran entong nepiken ka nga bela-bella anu dolim anung ge puguh dolim di bela anu uning Allah maha uninya itu solehleh soleh, kuma ceksaha soleh na namunsholeh cek Allah sokbilang soleh namunmun cek Allah soleh bilang soleh <coughs> contohdina <na, coughs> kitab ma kallam Habib Ahmad bin Umar binin Sumitta <tuh> Habib Ahmad bin Umar bin Sumit makamna disiba habis sering jarah keimam Ahmad binar Bin Sumit lamun ayaah ulama penak jeung Rasulullahyakdotan bent kitayakdotan betah bukan mimpi itu tingkat tinggi namun aya ulama penak jeung Rasul salam tingkat tinggi Wal soknyary salamna yang cek Rasulullah ka Habib Ahmad bin Umar bin Sumit. <tik> Jadi Rasulullah sok muji Habib Ahmad bin Umar bin Sumit. Kenapa? Karena dakwahnya sama dengan Habib Abdullah bin Ali Al Haddad. di lemur-lemur teh katalar hadis Jibril teh jeung sarah-sarahna. Di tiap lemur teh Habib Ahmad bin Umar bin Sumit ka karyawan asup ngawuruk di karyawan, ka tukang tani asup ngawuruk di tukang tani. kapanjabat asyut nga Wuruk di pejabat dakwahna terus keun sehingga Nabi MuhammadSAab muji Imam Ahmad bin Umar Bin Sumit cek Imam Ahmad bin Umar Bin Sumit awas lamun ayah anu maut dalam keadaan maksiat terang-terangan Kyai Ustadz ajengan Tonggilu nyolatatkan itu kuburnya di tempat kuburan dholimin tulis tempat kuburan Sholihin tulis tempat kuburan dolimin make pela Habib Ahmad bin Mabi Sumit gitu jeng Walikutub Habib Abdurrahman Masyhur Nah kita bo jatul mustaryidin terang-terangan we tulis ia tempat pekuburan orang-orang dholim ia tempat pengguburan orang-orangsholeh sahhanuholim tadinya kenta kuburna ameh saren jeng Kiai usadajeng ngantonglu la hanu maut naker maksiat supaya ulah muatan maksiat Nah itu terang-terangan bukan pilih kasih bukan menjelek-jelekan lain intoleransi pekungan ajengan ngilu nyolatkan mah tuh cena itu Ganing diolatkanku ajengan tapilahmunt nyatkan mah woi may bangsa biasa bangsa urang ajengan Uustad armungen etapan gara-gara terang-terangan maksiat maut nakir maksiat jadi we armungen nyolatkan Kyai Ustadz ajengan itu nunyoolatkan nama masyarakat biasa tak supaya sien gitu Mano dibuka kitab namajbu Kalam Habib Ahmad bin Umar binin Sumit Habib Ahmad bin Umar bin Sumitnya Rios ulama Kyai tong caricing di Pasnten coba keluar rotinan coba keluar dakwah coba keluar Qabil Binas Hatam Quran Satu rakaat Ruku Allahu Akbar Iktidal Sujud Cengkat Sujud Tatih doi Rukhaat kedua Maca Fatihah Beres Fatihah Maca Surat Ul Wallahad Sembilan ribu kali rakaat kedua Ruku Cengkat Sujud Cengkat Sujud Cengkat Atahiyat Assalamualaikum Warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Sebelum subuh Usolikna tos isa

Tak itu, wali kutub habib Hasan bin Soleh Al-Bahri itu mah kecuali tidak wakil keduanya. Dia mah ibadahnya, turun di luar biasa aja Ibadahnya anu ngarang sifat sholat mukorobin Alhamdulillah, tah bapak ibu, orang-orang yang dolim didekati ke ulama, bukan orang dolim mendekati ulama, tapi ulama mendekati orang dolim etta dongkap talawang pemerintahan teh gitu kaciri hina nanti dunia Nah itu ilmu di terus ayah kiai cium tangan ke presiden atau kuduna presiden cium tangan ke kiai abdi malamun ayah bapak jokowi datang ke abdinya hek salamnya abdi nak gitu lah tah kita cium Da da datangmun <laughs> Abdi mejarin car jangan Abi ba ageng di Jawa ya dicarekan ku bana pedah cek pakon cium tangan ke presiden the presiden jum tangan ke Bapak nge ngo omong uruulusan politik buta anda kan pada protes dan memang atau hilang wibawa ilmu bukan menjelek-jelekan pemerintah bukan ia mekir kiai ulama condong kepada orang yang dolim arite condong ke orang dolim silahkan kir nga jelaskan il ABG can bener ABG can Suci ia mekir nyaritaken lamun Abdi condong kepada orang-orang yang dolim tak Abid Sami salah dah hukum wa jelas ngge mua jelas, jelas. cirik na Dhohir Imamdi ulama con muluk pulang anting karena lawang pemerintahan karena lawang raja mau apa mau ngana sehat silahkan mau apa mau membenarkan yang salah silahkan ini mau apa datangnya mau minta proposal itu ulama bang masyarakat awama silahkan Inyaritakan waruul ulama condong ulama teh mendekati orangholim jeng pulang anting karena pintu raja-raja itu dicaci mai ku para ulama dicacimakki ku Rasulullah seselam mana hadisnya apa dia? tinggal buka wetan halaman ti tak Ibu ba airmah jelas lamun ulama guys jodong kanuholim tinggal ucapan Allah data meneran Anu salah ge disebut bener nu bener sebut salah urang contoh ke orang yang jualan siang hari Romadhon cektu Thlibin jeung Idurfik sa salam topek itu maksiat lamun urangan tep tenyaram urang nang Ylu dosa. tahun urang nyaram menangganyaran ke weten menurut gek munyaram dosa Ima lain hormati orang yang tidak puasa anu Kerjualan sianghir Romadn makanan siap santap di sianghir Romadhon tong digarah gere tanyebut tong dirah gere Ta beda jeng Rasulullah cek Rasulullah garah gere cek Rasulullah caram larang tak Kyai besar ngomong biarkan saja sama dia cari nafkah

Tapi kata tanggal 15 alhamdulillah kali itu nama astagfirullah we. Da buka deui pan. <laughs> pan sapaparat jalan ditutupan horeng namangan aya tulisan buka aja geus. Padahal nutup. ken wae da geus nyaram lagi. Tah anu kudu mah nyaramna. Itu harus jangan dirobah geus lah zaman ieu mah tong darah geureuh oh, atuh ancur, ancur agama teh ancur. Jadi ngelehan kanu salah, yang benar itu harus benar, yang benar itu harus berteriak kebenaran, yang salah mundur. Kalau yang benar tidak meneriakan kebenaran, yang salah merasa benar, akhirnya yang benar kalah oleh yang salah. Gara-gara sah, kiai kiai kene, abdi menyalahkan pejabat, menyalahkan aparat, abdi menyalahkan teh ulama condong kanu dolim, jadi bisa cerum cara cekap tak sedikit ilmu mana Cawantokna. ibu bab sholat sekedap ayah nu aneh ayah masjid 10 tahun diperiksa di padom ngiblat tukang temok pakai padom salahnya banyak jadi banyak tinggi lamun kiblat yu, yuk, kalau ditupisan. eta teh wajib di kodo entong ngomong Rang nung dihampura Ari maneh rasul atau nabi ni nga bela nu salah pan salah salat n singba isighla pan hutang nyawa bayar nyawa hutang uyah bayar uyah hutang duit bayar duit hutang salat bayar salat hutang pardu nyau bayar pardu lain ku istighfar Enak hutang duit, orang nginjam duit KBRI 50 juta. Ngeselila mayar ditagih pas datang langsung ngomong. Bapak punten da abdi sok istighfar 1000 kali. Jang bapak terus bayarnya ku istighfar. Wa bapak dihampura. Tak bakal ngahuleng tukang nagih teh. Aing nyalahan ya. Lepas di rumah sakit jiwa jelma ya. aing mah yang dibayar ku duit lain ku istighfar pan hutang duit bayar duit enak hutang sholat padu bayar sholat padu kupingkan ibu ya bapak ibu-ibu tadi bumi na tadi kamar nyarios kapak ustad nyarios lamun kapak ustad te te padom mangga dongkap kasih anting ku abdi di pasien penjelasan gin di bumi na tadi na tepan kebelah dia selama punya rumah itu sholatnya kesini E pan kalah dia moho tempat netepan sekeluarga kiblat ceksahaur akan itu tuh masjidlah itutesah temenang lihat masjid dari kejauhan tuh masjidka itu temenang pan maroti Buma ripati kiblat arabba Atun martabat nganya kibat empat satu bisyamsi dengan matahari hese mual bisa ulama. mah kedua bikut bishimali kutub simali bintang kutub simali cek arsad banjar di Indonesia di pulau Jawa tidak ada yang adanya di Mekah Mesir Hadramaut ulama gede seh arsad al-banjari nungarang sabilal muhtadin Tah ibu bapak akhirnya cek se alasan banjar di Indonesia Wah uh, bintang kutub si Yang ketiga berih dengan angin Hayangnya hoki berat ku angin Hese ilmunya tinggi susah Yang terakhir Bibayatil ibroh dengan padoman kompas Kompas padom <tuh>, Bahasa orang nama padom bahasa internasional nama Kompaslah bahasa Melayu namatah ku kompasku paddo itu kiblat kalah dilktenyalahan wajib di kododah salah Ken protes Ken mengelaklahngu itu salahnya kibla salah amun disebut salah tesa

hadas amdan dihaja aw sahwan atau po naik hadas retik, naik hadas gede batal sholat contoh-contoh ya ibu-ibu bapak-bapak ayah kejadian ayah jalmi naros ke abdi mimiti mah tara diwaler tara dijawab dapte puguh jawaban dina liang dubur dina liang dubur liang BAB ayah angin keluar sedikit taktah terisada ke keluar suara untuk bau terisadatah tetap hitutnya Ra pada en aja disada semua raguut batal wudhu bata salat lain tektah Di liang itu keluar tek sekeih seperti angin palsu di neselang angin palsu di sedotan limun nah, tek keluar jadi keluar angin dari lubang belakang di yang dubur sakit tek jadi te disada te kadenge te ayah bau dengan karasa ku cek pikiran orang iya karasa iya tek keluar entos batal kenwai wudu ne kudu wudu doi lamun ker solat batal kenwai solat ne wudu doi. i waktu Abingi Maman dhuhhur jeng santri kusabab nunanya seuur Abdi Ten Jawa datnya jawaban y koskumaha ayaah angin sedikit keluar duhur, Keruku, kalual, tek, ke salat dhuhhur kapas tilu rokaat Abdikeruku kal keluar te ke karsa kusababnya-hari diteruskan di salat nya tapiikum beres beres tadi itu lain namun hitut berarti Abdi dosa saya salat diteruskan tapi hari Abdi air ngaku hitut tehtek tos si salat eh lebih katamat pas satu minggu kemudian ku Allah di bere jawaban Di diberi jawaban <tik> dina kitab fikih lamun aya keluar min ahadi sabila ini naon kullu makhroja tiap perkara nu keluar min ahadi sabila ini tina salah satu dua lubang lubang depan dan dua, lubang belakang, tetap batal pas ke sholat asar abdi berjamaah jeng santri pas ke ruku tak jeng keluar kap dipayun langsung kan hati, -hati. wah batal ya mah Ab teh terus kan salatnya menghaji batal wudhunya terus Ablim menangawatan kehari salat itu tak menabrak nabrak arahnya tak itu ulang terus sani masat masing-masingtah anihlamaku batalmu an Ker Balankir salat ayaah keluar angin sekediknya liang dubur dan langsung mengaku Wahyu batal ya sabab y hitut, hitut tabi si ibu-ibu bapak-bapak tos wudhu heweker ngobrol kermaca Quran kerwiridan ataukercalik kertatih ayaah uka luar terasa sedikit angin keluartinana liang belakang tetap eta teh hitut wayengae dan batal wa wudhu wajib whu salat munkir salat batalken batal wudhu tadi batalt hadas hadas te, ayah hadas gede junub hadastikuhhu bataluh hadasmulain gue kaantelan najis anu te di Hammpua bajudina baju, badan ataudina tempat salat kupingkan Ibu sekedap ibu-ibu ba-pak ke salat Hegue aya manuk diluhur para te ngising atau ccak atau beit ccak ngising murah karena taktak tabata salatna manukgaraejra biasanya manuk anu aralita. diluhur para atau diluhur masjidluhur he nging murah kena taktak -tak. batal salatndakenan na, najis di majelis Abdi dici anting diri itu santri-santi perempuan salat dhuhhur asarna di majelis eteta majelis defan ku ke jaringan jaringan tak jadi kubussi sad nanti aya ke aya uh, para antiaya ur puluhan seperti walet gitu ya. tapi burung gereja tak diluhur di diluhureta maji seu santri is sala batal singna, langsung lamungaring mual karena kain jeng mau nyerap karena badan dikiri Bri muags Ari Anu Basil Ta ma. Ta manuk basah pasti nyerep itu bisa dipicen ke salat nuka2 tos bere salat ibu-ibu bapak-bapak guys bere salat rekwirdan lalaki teh ngodok pesak naiknyo kotas B tamun lalakinya kotas B ibu-ibu nyanak tasbeh Di Uh, pesat nah pesak y Dina pesat mungkin upah mana pasnya anak tash Dina pesat Di ujung tas bete Di ka kawirna aya bangke sim tas salat tuh tadi diulangi sabab salat aya bangke sim Dina pesat Baltegaanya hewan p Wihan salat <tuh> Oke okay, sekedapnya

salat Nu tadi teh kudu dibalikan nu, dan terussa sababkir salat ayaah bangkai sim nah pesa kamu ayaah bangkai ucingmah pesa tahu bangki doma e kudu balikan pisan te, bang tetap najistah begitu tinggal ayah bangkai sim balikan di salat sabab salat ayah najisan dina pakean. Dina pakean Di pakaian Di pakaian nyata dijaro pesa te. Man dalil na dalil nakahhijidina sulamul mujat pala m yaram betillat salat waja alahil ada lamun tenya hijji jelema karena numantak nga batalken salat teyeho aya numantak batal salat dina badan tenya, Illa pigihi Mint salat kecuali setelah bere salat baru tahu paling itu ayah pangbatalan wajabat Ayhil ada tuh wajib ulangi lagi wajib dibalikkan dari salat ada tersa naontak batal ayah najjiji <coughs> anuka2 Di badan tadi Madina pakaianna badan Dina badan urang teh ke te apa ayaah ceiki ucing atau ayat Th hayam kacabak apa langsung salat pas bere salat si lengen di nuken di angbau ternyata tadi tehnya bak Th hayaamme salatka rasanya wajib dimbah wajibbalikkan di salat nah sabab Di badan Ayah najis tadi Madinah saku eh najis

urusan urusan sombongsombong pahayan haya ya map Alim Alim kunawannya rasa satu bisa jijji waktu y di masyarakatnya naikshoat lohur jajar 20 orang di masji ayo akantko manrib jadi imam nges ke asar komat jadi imam

karenaji waktuhor jadi imam Ashar komat jadi imam pas magrib mungiku mung na di salat magrib jadi imam hijji waktu meren Imam nuhiji Gering Imam Nuhiji Doi Ka Jakarta keliar Imam Nuhiji Doi ke uh, aya urusan di luar uh, kapah saatatan nu-st

Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tata tata, nyeralan. Alhamdulillahirobbil <tik> ngalamin. Nah, jadi jadi ngalamin untung tengah lamun oke. Okay. Ini nyeralan ni. Arrohmanirrahim. Malik yomidin <tik> <tik> ya, karena berdua ya kena setakin. Hina sudah Pokoknya nyeralan. Gus beres sholat ditanya, Kang macapatihnya ralan gitu depanp jadi imambak lo macapati gitunyesartah wajib di koaddoan salat makmum selama satu bulan selama salat di belakang Imam Nukitu anu salah macapati Yahana cekanyahuwan kanyahuwan Kanyuwankertarik mantapmung salat magrib jadi Imam ge siun kanyawan salahna Oh, berarti selama satu bulan jadi Imamtesah makmum kabeh wajib di kodo tak Imam gitu mejeng rejeng lahlum siapado wajibdo teh aneh si imamngegu wajib di kodo bener Fati si ngilutesah salatna sabab berjamaah Ka Umi Umi al lamsin Datan, au Harpan minal fatihah ari ngaran umi jema bodoh bukan berarti bodoh semuanya bukan jelema pinter ngan lebah patihah bodoh tak itu bodoh namina al umi jelema umi jelema bodoh puah yaitu aladi al lam yusin nu te bisa ngabenerken te bisa ngaberesken tasdidan wahidatan satu tashdi, au harpan wahidan atau satu huruf Minal fatihah satu tasjid henteu beres satu tasjid hilang dalam baca fatihah satu huruf keluar makhluknya salah itu umi teu sah jadi imam pikeun jelema anu teu umi ari makmumna sadayana bodoh, imam bodo ge wios da makmumna ge hayo mangga akang ka payun ieu maca fatihahna nyalahan Iya karena budua Ya, iya karena stain ini tasjid, diganti kuno hiji doi nu hiji doi lebih pala tak etama wios dasa daya na bodoh Ima, imam bodoh ari mum pinter dosa tu pan wajib kado nate si ma mum nu salah na imam kuno an nu wajib kado sabab macam imamnya ralahan, wajib diteliti kenapa tidak mau Sholat maghrib jadi imam si horeng maca patiha nanya ralahan ari lohor mata kadenge magrib maghrib isa semua kadenge beda uslin lagi si tu jadi ayaah untungnya di titah salat magrib jadi Imam jadi kanya Huwan cobamungu se tahun kanya wajib god setahun nah, Alhamdulillah jadi ibu Bapakpak satu tasjid Faihah tim menang lenggit karena Patah itu rukun salat untuk jinah 14 hilang satu jadi 13 batalpatihanamentebalikan dari batal salatna nulu kaspul aurat kabuka ort istri Katingi pigelangan tangan batal shatna istri Katingi lalakan Iia tak Ibu batal salatna istri mu ke di dia istime ah Nah, ia kat -kat. lamun ia mu kena di dia tak la ort kawajiban suami meresan mu kena istri na ba meresan mu kena putri lamunanggu merean ba yang cerdas lindung yang cerdas nyaeta numa santen ke budakne pasen anu Istiqomah anu ajarani jeungng Rasulullah Ari diren mungkin kan beda paham nama mungkin bakal beda jengrang zaman seu pasanten paham beda ujeng e ahli sunnah wajamaah ujeng e ulama-ulama salap ta ulah tadinya asup pasantena udah bakal beda jengung ba contoh pan urangma tarawih 20 rakaattah pasan dangen budak kapasantarah 20ka terus urangmah dimana subuh kunut pasan degen anak kannut ulah nutara kunut jadi bentokng pas dangen budak akidahami bahwa mu maulid Nabi bahwa peringatan Maulid Nabi jarah kubur diasan dangen Hanu ngalarang jarah kubur ngararang peringatan bumi atau bentrok de salah dui. Alhamdulillah kabuka ort ba ibu pamaggetlah pamagtna bujal jenur katingal bujal ti batal ta nah, bujaltingal ti tah laki dibuka ya keruku tak keruku tak keruku katingali ti dia buja aku oh. tuh katingalnya buja batal sholat nak katingali buja ku sorangan batal <gif> jadi <tuh> antara buja yang tuur kedah tutup lamun keruku itu katingal ku sorangan tutupan buru buru kitu muntah di tutupan batal istri mah iya pigelangan tangan hiji Pas, tak yuk, Ngan, namun takbirob namun ngangkatkan penangan Allahtaj batal tinggal <tuh>, dagu kedah tertutup lamun mu kena istri di dia batal Ibu wayah Nah nuttus apal kedah diambal lamun mukenna ibu-ibu anu sapotongsapotong itu berbahaya mukenna atas bawah bahaya yang tinggal mau kena atas bawah ya Nu no atas nu no. muka na bawah di dia, muka kena atas dekat dia. Lamun takbiratul ihram tinggal ibu ya Allah ta ning saat ka tinggal dada ya, da, batal. Allah ta ulah dikitukeun. Jadi istri mah ngangkatkeun pandangan ke takbiratul ihram nyurung kuy. Ya. Ta kita. Allah akbar. Jadi ieu teh kitu ieu tetap ieu teh Allahhuakbarang Allah istri Allahakbar ketika istri make mu kena ansa potong sapotong, -sapotong mu kena atas bawah boleh tapi lapisan acuuk di, di dalam kedah Sahiltah nakah dia ta dia

Na had ka lapis nu jero lamun tekak kedah sakye. ngan lamun sakye, lamun ke ruku mu kena kedahk karena tempat sujud kedah rapet lamunterapat batin ngangkang ngambai ngarummba aya bolongtah ke ruuku aya anu bolong untuk adak sim kena kena tempat sujud asu panelel cermin kurang. Dia asupan enteng tuh Kaingali ituingaling dada salat hai kurang kesujud eh, si awewe keku mu kena untuk adek sedanggkan ia dada ke ciri asupaneh enteg cermin ditingali kurang kurang cermin dada ciri bat lamun ayaah jelemak noong ja kalinya katingali tete batal Astaghim ayajalmi badai umroh harimu kena nama panjangnge lancingan panjang ngange kaos kaki ngan lancingan panjang nah di luar kuduna lancingan panjang di jero kaos kaki di luar Imahtahh lancingan panjang ibu-ibunya dia tahuos salat itusa sabab tak diatina bolong-bolong kudu lancingngan dia asuukan kena kaos kaki kaos kaki di luar lancingan di jero Kabaang -ka ibu tuh kaos kaki di luar Ari kaos kaki di Jeroah tetap tak bolonglong ta. bata salat Nah sanajan ya, muka na, na panjang nepi karena mata kaki lancing panjang nepi karena mata kaki ngangge kawas kaki na panjang kabilis tetap bolong kedah nah kawas kaki di gencet karena lancingan panjang tu bolong tak aina begitu ruku ngamai, terus, ngamai etateh, dah terus begitu ruku ngamai eh teteh dah adek si karena tempat sujud lamun adek ceddah dicet kuur Saah bakal aya bolong dihanap lamun ayah nunoong Budakkolot kaing di dadak batal anukatiluping keruk sujud mu kena nuulhur ngampar keharep begituker sujud Allahuakbar tamu kena nuluhurnya ngampar ngampar keharep di sujudan kutarang batal sujud karena mu kena batatan al Alhamdulillahtahung lalaki wajibnyanda bakal disampaikan Kak istri jengka putrinya begitu ruku kudu dicet lamun anu untuk adade Karena tempat sujud Au ada mau lamun sujud Allahu akbar mukenanulhur keharep dis sujudanku ia batal ibu salatnadah sujud karena mu kena baddan attawa lalaki sujud karena iatah kaum laki-laki sujud Allahu akbar sujud generaita yani, jadi dikiukan sujud nanti karenakah ini batal atau ibu-ibu sujud kena lengan tak karena iya batal atau ibu-ibu sujud kena mukena di dia dikitu dikena pamentekan di sujudan batal sabab sujud karena kain anu ngilu jeng badan contoh lah lelaki pakai selendang pas sujud ia tungtung tungtung tung selendang diharap sujudan di sujudan kita kita gitu, tak batal solatnya Kh sabab ayaah di dia lamun disimpa mah diharap di sujudan jadi tem menang sujud kanung ngilu badan lamun ibu-ibu badai sujud mu kena anu luhur anu anu ageng anu lebar nuruakgammpar keharep ulah di sujudan dibetot di betottahtah ditarik ulah kasih judanku ia kecuali ketaraweh ibu-ibu nga jajar diayun anu haep ibu-ibu mu kena tukang dis sujudan ku ibu-ibu nu tukang wiyos tamah sujud karenamu kena Batur tak begitu sujud mu kena ibu Nuharep teh tukang ibu nu tukang sujud karenamu kena hayona batur asal ulah gitu, gitu. morrosot batur merengke Alhamdulillah nu terakhir terakhir nu saya mau kena geblus bahasa ibu masa kapatnya asak kos abdi kita tadi potong tambahan dua jengkal jadi lebar ngan resiko lamun sujud kedua rek naik kaluhur yo Allah huakur katincak nyumat osok nyumat osok Oh, ing macan pernah dinyarik kat, ya ujung rambut Katingari bata la dibetto buru-buru ta? tatih Katcaknuttukang gitu ta, tak ta, ta, jadi kato ta, en gitu sekali dibetto sekali sabab nuutupan rambut Nu ayah ditara lamun diantep batal salatna sabab kelihatan rambut dibe lajud karena kain batal apal Bapang bataalan salat Alim bahaya ma. berarti salatnya terus-terusan terjadi Dewi terjadi dewi

ngomong disengaja tapi lain Quran lain dikilin doa ngomong disengaja ayah jelma maca Quran nyalahan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Wattini wazaituni waturi sini baladil amin laqadu khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa rodadna hu asfala safilina illa illa alladina amanu wa amilu solihati wa tawasobil eh jenata jadi karena wal aslinya eh tak nyebut eh batal kuduna illa alladina amanu wa amilu solihati palahum ajrun gue ilmanu no, ya yeah, mah illa alladina amanu wa amilu solihati wa tawasobil

tawa satu huruf me paham orang contoh gensa kedapilannya anuka genep anukhama alpilul Kasir pegawayan Loba Gagaraok tilu kali berturut-turut hiji dua tilu batal jijji dua tilu batal ke hiji dua Atel kene tilu. Atau tilu tempatnya. <tip> nah, batal lah tilu tempat. Kuduna gagarona ku curuk. Dina iana tu taliban kita. Tah. Atilna ye ya. hiji dua tilu opat 100 kali kita batal. Da nu teu meunang mah oyak jeung ieu ya jeung sikut tah mu domul badan teu kenggel tah. Lamun nu atel bujur tah kieu tah. Tah terus euy. 100 kali gente te ngan batur bakal ningali gen ke... juga monyetkira <laughs> sekolah teman-genangpilul kasir tilu kali kasalsi harkatin mentawakin. anu ka genep yenu paling parahmahirob anil kiblat walau bis bisadrihi Yumnatan auyusrotan hattasanunron batulat salaatu salat kadupak salatih eh di jajaran tengah-tengah itu kosong ayaah batur mereka haep Lumpang mereka jajaran ha tak nga itu bata atau no, langsung jadi rob itu seih jadi gitu se batal sanajan hari hartaopahu Insanun kohron lamun ku jelema diangkat ke sholat di kita dipinahkan di kan batal hari takane pan ayah nusok kerenya batur ke sholat hayo si samping nata diangkat kita diselapkan ya karena punuk panya hote pakai selempak tuh atau batur tesaruri pun kahayang tuh gitu kan buru-burunya ia mau diselapkan di dia pan temaknya selempak. sa sabab nuker salat di kitabnya sati sa kalangan Syekh Yusuf nahani disalin Balah jadi monyet jadi babi jadi anjingku Allah sababmun salat dosana urusan Allah salat dinya iman diangkat di gitu tadi diangkat diukan dipengkolkan batal harit keeh anu tekenging teh assalamualaikum Assalamu aalaikumnatan Assalamualaikum warahtulkiri Assalamualaikum nuka kanan anuk anu pertama salam pertama masih salat tonguk dada tikiblat jangan menoleh y alinob asadu nuka 6 al-inhirob anil kiblat walau bisa dihi mengkol berpaling dari kiblat menoleh dari kiblat walaupun dengan dadanya tak Assalamualaikum ta. atau rektati rektati tina sujud kedua rektati Allah tak di kusabelah pandangan Allah tak kita. Ta, gitu nu nukenca kusabelah jadi gitu tayo dia kedahna dua nana gitu Alhamdulillah tak nu jadi masalah tadi di bumi ibu di bumi ba ayat tempat salat pakai padang di, di Kompas takibbla kaliu tapi tong hijji pada dua nge error awan ayanya Rio tak nyaryo, oh, taklid, taklid keai ta menang Cina menangin kafir teh es oh, sanes taklid buta san Imah Habib Ustsman mukti Betawi Dina Iam 100 tahun ke belakang kita nyarita bahwa salat wajib menghadap kiblat ariingnyahokan kiblatnya itu make Padoman anu terpercaya Habib Ustsman make Pam ulama besar kok mau uru mahayo salat ce tuh tinggal di tanggal karet tanggal karet sok mengkoak kebelah kalir berarti tadi itu kiblat tanggal karet masuk condong kebelah kal tak kiblat tadi itu tanggal karet naba ka ulamaku Ari ibu-ibu teh di padam aunanyalahan tuh berarti salatmu kambar itu usah terus mantak tong lila te salah teh buruk-buruk padam miwaang kapal Ustadz <tuh> diambi aya padam buatan Makung buatan mama ci anyurtinatina Kainge hitungan dikituukan aya aya arah kiblat aya pembikinanbakbaroh mak kuburan tahun menkiblat ke dia kuburan ke dia ta, terus ayaah ke di, di selat itu menang tipe sandren nama saka rt anda kena gara gara bisi naik ngagali kuburan wajib di padom rek solat di leweng rek solat di kebon rek solat di pinggir walungan rek solat di gunung rek solat di tengah imah rek masjid rek kuburan wajib pakai padom wajib inges pan tadi carana opat dengan matahari hese dengan kutub simali hese dengan angin wa'ad Ri afuha pang mengetahui arah kiblat adalah rih dengan angin hese tenyah ilmuna yang paling dekat dengan awam adalah Baitul ibroh nyata rumah jarum nu disebut kompas Said Ahmad bin Muhammad al Meki di Mekah yang Said Hamid al Kab Mufti Safi'i di Mekah murid Syekh Yasin Padang keadinya Rios itu namanya busilah busilah itu adalah bayatul ibroh kompas ulama Mekah Madhabi Syed Hamid Al-Kab, murid Syekh Yasin Padang, sarang Syekh Ahmad Jamhuri Jaharis, sarang Syekh Muhammad bin Ismail Jain, ke Abdi Di Indonesia pakai ini saja. Di sini, di Mekah banyak masjid yang salah. Ongkoh di Mekah tapi hentang yang harap Ka'bah. Di Mekah nanya lila seur anu dirobah. Cek Syekh Muhammad bin Ismail Jan di dia kecena seor masjid nyalahan kiblatna dirobah doi wajib kodok tah tataros teh ulah cukup di dalam negeri abdi oge naros di Mesir di Hadramaut di Mekah sami di Syekh Ahmad Jamhuri itu murid Syekh Yasin Padang di, di, tempat saya di Banjarmasin di banyak yang salah udah di Kodo bagaimana kalau 10 tahun 20 tahun salahnya jenapan gitu kalau mau tamat di Kodo lah. nges-nges masing dihampura taklid wk Imam Hanafi da nah, Imam Hanafi mah asal menghadap ka ditu we upamana yeun mun, mun kulon teh mah sah tapi pan kita bidayatul hidayah marokil ubudiyah tetap Habib Usman Mutibatawi dina nyaritakeun pima alifati adil til kiblat tetap ayan Ka'bah anu tamad mekelah bener-bener sabeunyeur beas mengkol saeutik ditarik benang bakal nyalahan sakieu mengkol mun til kiblat ka dieu sakeudeung takieu bawa ka ditu na mah lain ka bah. Astagbu pan 20 pembaalan teh inget-ingat Kakak genep ya 14 nama dia mungkin genep di 14 tuh ke Abdi ce Abdi di buminyalahan tempat salat wajib di kodo untuk wajib apa cuma mafis asal menghadap, menghadap kaol, nah ke kiblat menghadap ke kibat apa mama sanajan memang aya ka tetap orang kedahyalah bis Imam Hanapi itu diakui Imam sap itu diakui kalian nyalahan seperti anu naik umroh cenah lamunab taklidiki antal kulit lalaki batal yenya taklid sehari tahun apalla pangbatalan wudhu Ma Maliki pangbatalan salat Ma Maliki kudu satu koiah apal K ngajeroan tapak di Madamemken apal tibaina kar-kali pindah kepadaikihal apal pisan tetep istri jeung pe antal kulit nulin mahram Bawab antal kulit lelaki oleh terbatal taklit kemada Maliki ku Imam Maliki te diakui ku Imam Syafi tadikui Ayah orang Malaysia datang ke Indonesia, saya penduduk Indonesia, saya warga negara Indonesia, mana KTP? Ini Malaysia, cek pemerintah Indonesia tidak mengakui ini warga negara Indonesia. Olah orang Aina pindah wae, lah pindah pindah KB. So, ku bapak Jokowi mau diakui, dah kudu pindah KB. Aina ku, pemerintah Malaysia jadi itu diakui, ku Indonesia jadi tadi akui ku Imam Maliki ye mana mana buah Imam Sapai ku nawan ngiluan ke aing cek Imam Sapi mana ku nawan ngiluan ke Maliki mana anak buah aing saya mah ku aing tadi aku sia Maliki tengaku, Madhab Madah Tengaku. tengah tak eta silakan Ipengajar pengajar pengajar kene nuga gabah nunggu saya pindah ke Madah Maliki memang boleh kupingkan ya inna intikal min madhabin ila madhabin akhor sya'bun ala ulama ilwakti itu di Hadramaut abdi ngaos eta kitab Faidul Makkiyah ajeng kitab Bughyatul Mustasidin di bumi ini, Habib Abdul Rahman Mas'ur Habib Ali Mas'ur ka abdi nyarios awas tong dipotonya naik di Ijazah Sorban jeng Bugyah Tul di rumahnya nungarang Bugyah Mustasidin Al Alama Habib Ali Mas'ud karena Habib Umar bin Hafid tong dipoto awas Abdi di di Belitan Sorban temuan dipoto ku Habib Ali Mas'ud ku Habib Umar bin Habib maka ingin foto boleh menang tak ijajah bugyah tulis sarjan di rumahnya di bumi Imam Abdul Rahman Masur pengarang bugyah papayun payun jeng Habib Ali Masur tak <tuh> Dina na bugyah tulis sarjan mesti jelaskan di na poin pindah madhab dari madhab satu ke madhab yang lain itu sok susah hece sulit ala ulama il-wakti ulamajaaban sekarang apadlanwami Haji umroh di, atau haji haji dissarankan pinnahmadam ke oh, atau he batalmah batal, batal tetap whui ayaah kawal anu entengnya lamis mustnya jenak Ih Man aya Imam Ibnu hajarnya setelah diabrakkan awe batalma batal anyama batal di cabW Batur untuk batallah dari cabak sama malmus na ayami salat di bumi kacage gitupanggil Pak Ustadpangmken tempat salat y datang Pak Ustad poststadbunnten itu di bumi-ablipang Mamken ce Pak Ustad deh gitu di Pam mil an padam anuh Kompasnya di padam ke beneran salah buru-buru robba habisi pinggir nila salah lamun salatb kiblatajeng salatwudhu salat kabuka orang an tukang dagang naik salat lohor warung atau ditutup ke salat lohor y Ay nu punten weton pun cu mana tukang dagang tehker salat ditarikan allau akbar batalnyebut Allahu Akbar batal dan ditarikannya bejaan aying tikir salat cekt patah salat dibaca Allahu Akbar nga niatnya bejaan anubalanya Sami lamun anu dagang rek salat lohol warna tutup hela ataut tumbuhan kubatur bisi nanyakan Abdi salat sodangan ngawakilkan menguasakan apa nungumbuhan kitalah san tak gitu Yuma lain ke salat thohor aya punnten pemara dagang teh. Allahu akbar salatnya jeroh Allah kebe salatakpercaya dibijaan batal Dinar kitabu Surlo Karim jeungkhawasir maddaniya la takbir intiqal ditarikan karena niat kebejaan kemakmuum batal niat teman niat maca ke salat di pinggir Imah salat magrib di pinggir Imah kusum hujan kusum cebrek

malikin nasi atau anjing terlumpat <tik> Eta bener maca kul audu berbe nasi ngansi nanti tarikan ngagebakan anjing ya sholatnya cek anjing teh kakara aing sa umur umur aing jelma kia ker si, si. anjing aing padahal maca kul audu berbe nasi kul audu berbe nasi malikin nasi anjing teh tak berarti niat ngagebakan anjing maca kul audu berbe nasi si nanti di ke orang ngegebakan anjing sih biasanya siun gitu anjingng si, disebut simpatah dibaca bener <tuh> Alhamdulillah <tuh> Insya Allah ah, namanya geneptah Oke okay. 14mah sehingga yusunya kurangndung kalau khusus Habib Hakim sak keluarga sering Habib Ustman saddayana oleh para Habaib oke okay. Allah eh uh, para Ustad para ajengan para Kyai Nuhadir nuti hadir anu ngupingkeun jarak jauh saddana sing enging Fitulung Allah ta'ala ibu Bapak Nuhair nugadu dosa sing dihampura nuga dupanyawat sing Damang anu gadu hutang singga bayar nuker usaha sing lancar oke okay, khusus 6 meter terang uh, Husein Jobat uh, Panerssa Huein Joban ya pejuang pejuang tipula kertanya sing dihampura dosana sing kenging syafaat nabi besar Muhammad SAW BIBAROKATI barokati umil qur'an al fatihah <tuh> bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iya kanaa buddua iya kanaa stain lilladzi shiratal ladzi